bade tumaros sehat. Alhamdulillah saya mah. Alhamdulillah. Abdi nu ngaros bagja ngaros reueus tur ngahaturkeun nuhun pisan ka Ki Sarip Hidayatullah. Sami-sami. Pas sumping dia patempatan di studio anu sakieu mewahna alhamdulillah AKTV mudah-mudahan cing lagu lancar nya Ki. Amin amin amin. Lagu kitu na salajengna ti jalan lantarana media ieu mudah-mudahan cing ngajantenkeun motivasi kangge orang-orang anu mana sehari-harina Kang Sarip tiasa janten motivatoran kangge sadayana nu nonton ieu. Aku kituna syukuring bade naros teh ti pasangrahan Paduraksa Sareang teh eta kegiatanan wae tur pelajaran-pelajaran sareng anclup dina bidang naon wae tah Ki. Awalna pasangrahan Paduraksa Sareang teh nyaeta campur wae teh naon kamu nya. Nya Indo belasan sumpah. Ya, nah awalna pasangrahan Paduraksa Sareang teh nyaeta majelis sholawat. Adu mana didirikan tahun 2013, tapi majelis sholawat ieu teh terus berjalan sekian lama simkuring nyalira gitu resep karena budaya kamu mah. Nah jadi simkuring teh aktif dina budaya oge gitu di dieu teh nyaeta hayang ngamatekalkeun budaya khususnya Sunda kamu mah. Saya dina sami dina tema ieu nya nu mana ieu tema teh kamatekalkeun ti Sunda keur balar teh nyaeta salajosna Kang Sarip ieu bergelut dina majelis tur seni dan budaya gitu nya. Seni senang budaya, mana budaya itu sebenarnya di Sunda oge termasuk aya seni ilusi deui gitu nya. Sami lah. Taku kituna oge tah kamari-kamari oge kan kantosnya ka dieu alhamdulillah asli geus bagja eta barokah silaturahmi urang teh nya anu mana segmen ti payun episode ti payun kantos kolaborasi oge dina atraksinya. Alhamdulillah. Ku kituna oge simkuring teh naros anu mana ieu pemirsa tepangkeun heula sareng bade ngepromosikan oke sanes promosi sebetulnya udah lebih dari promosi cuman pilih tak acan anu apal karena iya teh sempat viral saya seperti bahkan tos viral di medsos manapun boleh dicek karena penantangan anu mana ti payun geunjeleungna Kang Sarip. Jadi Kang Sarip tuh salabihna ti seni budaya Sunda bahkan paranormal oge nya. Lebih tepatnya spiritual lah. Spiritual dan keparanormalan dalam kutip perdukunan. Eta paranormal sang dukun sami teh kita bahasa eta. Pada dasarnya spiritual nyata konteks orang ka pangeran, spiritual teh paranormal eta sebutan ayeuna. Perdukunan atau dukun sebatna nyata sebatan jalmi anu tiasa zaman baheula, sateu acan ayana tabib, sateu acan ayana nami dokter, langkung ti payun baheula namina dukun. Nah dugi ka ayeuna nu namina dukun teh nyaeta gentos nami jantan aya terapis, aya spiritual, aya paranormal, bahkan dukun beranak mah masih nami dukun beranak, dukun pijat masih nami dukun pijat. Jadi intina dukun teh nyaeta jalmi anu dipasihan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalandongan jalmi deui ku bahasana dukun baheula mah pami ayeuna mah nya gentos nami gitu nya. Padahal intina sami-sami wae urang ngubaran sesama manusia gitu nya. Eta terus. Tah anu janten pertanyaan inti ti abdi ka Ki Sarip teh nu mana salah sayosna di ulam ka ieu patempatan teh hoyong penjelasan sareng klarifikasi anu mana tos lah disebutnya tos kada disebatkeun deui bahkan ieu teh viral ka alang-alang buana dugikeun ka aya pro kontrana nyaeta ti si Gus A Gus S sebenarnya si Gus S sareng si Jago Merah anu mana kamari sempet viral oge karena viralna eta oge ngagugah angkat bicara Ki Sarip nya. Nah tina siger tengahna gitu simkuring oge kaduanana teu nyalahkeun teu ngalareskeun tapi aya dua versi oge benerna ti Gus S sareng ti si Jago Merahna gitu ta. Jadi abi hayang taros heula ka Ki Sarip teh tanggapan dan yang harus seperti apa dan bagaimanakah yang lebih baik di antara muslimin muslimat karena mereka dan beliau pun muslimnya dua anak tapi nah bet kudu diadu nah bet kudu silih boleh kerkeun kudu silih siku jeung silih dedetkeun gitu tah. Kaiji Bang Intan abi lain judgement memangnya di posisinya kita sigar tengah aja lah ya. Terus. Nah pertama sudut pandang harus ada dua. Ketika sudut pandang dari saya di sini angka 6 gitunya angka genep di Mangumba pasti itu angka 8. Terus. Nah jadi di kasus ieu jadi aya dua persepsi aya positif aya negatif. Pertama kita si Jago Merah dulu ya. Jadi si Jago Merah itu ngabongkar trik-trik perdukunan dan lain-lain.
Itu bagus, saya juga respect lah sebenarnya. Tapi ada sisi negatifnya. nya eta nu negatifnya dukun identikna mun teu cabul penipuan Katanya gitu ya. Padahal teu kitu sadayana gitu ya. Masih banyak dukun-dukun di luaran sana atau spiritual di luar sana anu istilahna jujur. Nah pertama di nasi jago merah eta ini ngabongkar trik-trik sulap anu dianggap ku dukun. Santeuna anjeunna teh pesulap. Bila mana anjeunna perform lamun sadayana dibongkar ke anjeunna performna naon? Moal wah deui. Moal aneh atunya. Eta dari positif negatif si jago merah. Terus positif negatif si Gus S gitu kan. Lamun ditinggal mah ada eta isi kontennya, ari konten teh atau lamun dari dunia hikmah spiritual, karomah teh moal bisa diulang 2 kali. Jadi ketika orang ngobaran jelema, misalkan aya nu keluar paku, keluar api dan lain-lain, eta moal bisa disuting 2 kali gitu karena karomah bijilna 1 kali. Nah mungkin si Gus S ieu teh hayang ngavisualkeun sesuatu anu nyata dengan cara syuting seperti itu gitu nya. Jadi ngedukasi bahwa nu kieu teh aya dengan cara syuting. Nah si jago merah terima bahwa itu settingan. Sebenarnya entertain itu mana sih anu teu settingan? Semua juga harus disetting seperti lampu, kamera dan lain-lain gitu. Terus eta. Bener. Janten sim kuring ge angkat bicara karena sim kuringnya setidaknya nya sakedikna oge sim kuring masih oge di budayawan tur ajrub oge sedikit spiritual. Bahkan nya saguru ilmu nya jeung kisah ieu. Taku kituna sim kuring ge angkat bicara teh nyaeta tina sisi positif dan negatifna. Ayeuna saur si jago merah eta teh kan penipuan, bahkan pembodohan publik mah naon dan lain sebagainya, karena manehna cukup dari pengetahuan sains atau mungkin pelajaran logika ilmiahnya. Nah karena di sisi lainna oge didinya aya sisi spiritual dan hikmahna oge. Di al hikmah eta nyata aya sesi hipnoterapi. Ayeuna nu cek si jago merah eta ngabohong, eta nggak penipuan, tapi dalam sisi lain cek di al hikmah eta hipnoterapi anu mananya salah sawina mangsari pernah ngalandongan keukeuh si pasien teh di dalam perut teh aya paku. Tapi di terawang atau mungkin di kumaha oge teh ada teu aya nanaonannya da keukeuh si pasien teh. Nah di dia simkuring klarifikasi memang bahwa pengobatan itu luas. Jadi ada banyak pengobatan anu mana bisa sembuh orang itu dengan cara-cara yang aneh. Ya terutama pada prinsipnya hikmah itu pola pikir. Ketika ada pasien yang sakit, terus dalam pola pikirnya dia akan sakit terus, sebenarnya dengan kita doa dan sholawat juga itu sudah hilang kalau masalah jin. Kalau masalah jin yang masuk ke dalam badan, tapi dari pola pikir orang tersebut dalam pikiran dan hatinya belum sembuh, itu nggak akan sembuh. Maka ada yang namanya hipnoterapi. Di hipnoterapi supaya yakin bahwa si jinnya itu benar-benar keluar. Nah mungkin dengan cara-cara yang ya Gus Samsudin lakukan. Tapi kalau untuk dibilang penipuan, ya seharusnya yang melaporkan si Gus S ini bukan si jago merah, tapi harusnya si korban, karena yang punya legal standing itu si korban. Benar. Jadi kita nggak bisa menjudge orang seperti itu. Kalau misalkan pasiennya tidak keberatan dan pasiennya sembuh, why not? Kenapa tidak? Kan, ibadahnya ibadah. Karena tetap dia juga memakai sholawat, memakai kalimat asma Allah ya. Ya itulah yang menyembuhkan sebenarnya. Tapi kalau dari yang segi prakteknya ya mungkin itu tambahan untuk hipnoterapi saja. Alhamdulillah tah geningnya. Jadi klarifikasi ieu supados janten ulah aya pacekcogan di antara kita terutamina muslim dan muslimatnya Kang Saripnya. Alhamdulillah hatur nuhun pisan tina edukasi sareng tina gunjanganna kangge sadayana nu nonton, karena teu di mana-mana, teu di Facebook, teu di WA, teu di IG, bahkan di TikTok oge nya eta viralna bener luar biasa. Tapi viralna teh ku kagorengan duanana gitu, tanu lebarna Indonesia teh dipercah belahna teh ku bangsa urang keneh, tah eta nu lebarna teh. Cukuplah zaman penjajahan kita diadu domba. Karena yang sering beradu itu adalah hewan ya. Kita sebagai manusia yang berpikiran positif, yang punya akal, jangan mau diadu domba lah Bang ya. Sekarang tuh waktunya Bhinneka Tunggal Ika. Dibuat perbedaan itu buat satu tujuan. Contoh ketika motor itu yang bikin ban sama yang bikin jok beda, yang bikin jok sama yang bikin mesin beda. Tapi disatukan menjadi satu motor terus bermanfaat bagi orang lain, kenapa tidak? Kelas, eta kuat terbaik. Nah janten ia dibongkar nih salah sahiji rahasia atau napi bukan rahasianya di atas viral.
ieu Kang Sarip teh atau Ki Sarip Hidayatullah ieu teh salah satuna anu nantang si Jago Merah tapi diana nolak, bahkan aya bukti dan klarifikasi si dia teh si Jago Merah nggak mau nya terusnya. Jadi dulu saya sempat emosi nyamangnya. Jadi sebelumnya orang sadar heulanya tapakuran, sebelum tapakuran ya emosional karena dia menyamaratakan semua spiritual kalau nggak dukun cabul katanya. Kalau nggak cabul ya penipuan katanya gitu. Jadi tidak semua seperti itu. Nah saya tantang dia itu dengan media ular, tapi saya ditolak waktu itu, dia nggak mau pembuktian dengan media ular. Nah, pas beberapa hari kemudian saya ditegur sama guru, Bang. Jadi kamu kalau misalkan nantang dia muslim, kamu muslim, apa bedanya dengan kalian dengan yang lain gitu. Jadi Bang ya era sorangan lah ke guru gitu kan. Ya udahlah kita Bhinneka Tunggal Ika, dibikin berbeda itu buat satu lah. Alhamdulillahnya barokahna orang teh selebihna dari ilmu laduni tetap orang gedung gurunya anu mana tiasa pangenyat, tiasa teras menambah-nambah ilmu kangge urang pondasi. Daras sebab ilmu tanpa guru itu sasar, ilmu tanpa sanad itu sesat. Jadi intina untuk semua yang nonton khususnya di AKTV ieu umumna kangge sadana warga-warga Indonesia Bandung dan sekitarnya. Jadi jangan menilai salah satu orang dari salah satu pihak dan salah satu kebaikan dan sisi buruknya, tapi lihat dari kebaikan dan keburukan dari dua-duanya. Jadi semuanya balance-nya, mana yang benar, mana yang baik, dan mana yang buruk dan mana yang jelek itu tidak ada salah satu pun kita dijelek-jelekan, tapi tetap kita harus merasa benar dan dari kebenaran kita. Jadi intinya jangan saling menyalahkan. Betul Kang. Tambahan sekedik semuanya. Yes. Jadi harus bisa membedakan mana antara spiritual dan mana budaya. Kalau spiritual itu konteksnya kita kepada Tuhan, ketika saya mengobati pasien itu konteksnya spiritual. Tapi kalau untuk konteksnya di atas panggung itu entertainment. Jadi harus bisa membedakan mana budaya, mana spiritual. Budaya itu entertainment, tontonan, hiburan, dan spiritual itu asli pengobatan dan antara kita kepada Tuhan. Untuk semuanya terima kasih karena datangnya Ki Sarip Hidayatullah ini bisa setidaknya dan sedikitnya membuka pikiran kita tidak untuk satu menyalahkan. Betul. Tapi berpikir positiflah karena kita lahir kepala dulu baru kaki. Jadi berpikir dulu baru melangkah. Betul. Boga kuas lagi. Bagus. Nah, alhamdulillah season ieu oke kangge penutupan di episode Kamota Karati Sunda Kerbalera di minggu ieu. Mudah-mudahan acara ieu cing janten acara atanapi tontonan anu janten tuntunannya. Barokah kangge urang, barokah kangge kabalarea oge. Terutamina tina atraksi dan tina segala berupi penampilanna nyata salamet anu ngahiburna, salamet oge anu dihiburna. Taku kiteuna spesial Kaki Sarip Hidayatullah hatur nuhun pisan sami-sami Kang Uma atas sumping di ieu studio AKTV. Mudah-mudahan acara ti kamotekaran ti Sunda Kerbalera ieu cing langkung nanjar, cing langkung teras aya di acara-acara bakal teras nanjar. Insyaallah minggu payun kusim goreng bakal diulang deui. Siap. Kangge ngareah-reah dina acara kamotekaran ti Sunda Kerbalera. Taku kituna sim goreng pamit mundur sukma gagam dunia MC Sajuta Sarip Hidayatullah di Pasang Rantan Raksa Soreang Sampurasun.